sampurasun karusumpi ka Bapak Camat Muspika, Bapak UPTD, tokoh pendidikan nu aya ieu kesempatan. Dada widi kanu leungeuh sejamirik nu sumpi keprang mapak nu datang binarung kasinugraha dina Raneka Budaya Sunda SD Balewangi Hiji sejaminton ke keparigelan nu aya di wewengkon ieu kusumangetna lanceuk-lanceuk urang kelas genep ayeuna baris papegat mangsa napaturay sepunyere pegat simpai upacara paturay tina sejadi kawitan kasep gelis bagian hidup 80 genep jalmi kupikir jalan panjang mubaris di sorang geus nampeu diharepkeun hidup anakku beragramia dimimitan ku ngucapkeun bismillah bari dibarengan ku niat hate anu bersih kurus anati sumangga ngadeg deui mangga geura sungkem sasalaman di patalepa sareng anu sanes kalayan dina hate anu ikhlas ngadongakeun ibu guru sadaya sareng dihapunten segala rupi anu parantos dipeduat ku urang sadaya sihapunten anu kasuhun Bapak Ibu Guru sah berasa sih gera penta doana ngadongakeun ibu guru sadaya sareng dihapunten segala rupi anu parantos dipeduat ku urang sadaya punten anu kasuhun Bapak Ibu Guru geura sasalaman geura penta